buruan teh budak teh bikin sampah teh di mana we gawekeun aing lagu budak teh arawo gadag pisan pusing dah muka darae boga anak teh kemana neng amuk-amukan wae teh jelema nanu dirasa ini jual hayang puas ka aing teh nyaho ku aing mah dibersihan jalan di balaan ari mana ka mana atuh ka warung manehwan kitu mucan runta we di dinya arep bebeungetan aing biraget tisu saeutik atuh sama jalan hayang puas goblokna teh lagu jelema teh nu kayan sakolot teh budak bala lagu mican gerak kana tempat sampah lain di buruan aing lagu seger kieu kalodo minum ale-ale deh ini seger bati is nah seger sama bebersih wae ari mana neneng kita nulus ya teh aing keur babarasi teh tadi can merebe ieu naon deui aduh eta si neneng dasar jelema belagu dasar sia sureneng mantap deui kaburuan aing belagu jalan atuh eta nan dirasa mican nu tadi hareupeun aing ayeuna geus mican deui can beres oge sia mah belagu nan dirasa teh jelema mun tadi sakalian dibawanya pesenan teh moal bolak-balik aing jalan deui eta sureneng eta ge ben dinang najong maneh atuh dan jalan ka mana maneh mun jiga licin jiga licinan lieur nu bobogotan sia mawa naon deui eta da wari jalan ari mana jadi ngomong balik geura ngomong wae atuh da aing teh keur bebersih teh mican nu teh teh hareupeun aing geus diceger geura ku aing geus ganeng lah ganeng sia teh ngaburuan wae aing geura leumpangna lagu lemah teh balelol aing mah tah lebau ka sia jangan teu boga bangku sia mah soraneng ngomong we balelol loba gaya wari jalan ari ka mana ya tuh ku aing rek gemot ke mah jalanna di sarek-sarek beusi sia ulah we kos jalan pribadi wae maneh mah sangkeng bapana cukup ramai cokotnya ku sorangannya eta manusia piara leun we aing keur beberes sia ke mana deui koplok naon atuh suri jam nih eta naon aduh godog sia soreneng teu heula sia aing di dieu nu ngahaja belagu sia ini sagala digubuk suri jam nu kitu patetna digubuk ari sia soreneng gawe pisan san burung sia atuh aing teh hakan ke mana sakeretekna belagu sia jalan aing oge aing atuh sia teh main aing teh keur karasa di soreneng belagu jelema teh bisa muntah di mana we ari teh sakalian di dibawa meureunnya moal bolak-balik alo eta soreneng naon eta mah hayang eureun sia turun meni galade kitu neneng hayang atuh neneng hiji mah dia mah aing ngalewat nih amuk-amukan sia mah sia punten-punten atuh koplok eta naon eta hak-hakanan aing rek dibawa ka dieu urang teh punten-punten teh da hese atuh barang bawa di maneh ku aing sia rumpang ka dieu meni jiga licinan eta rek meuli maneh meuli atuh hayang heula ieu mah pesenan